ayak mah hadir kehormatan wadul sepuh kuring pangarsa para pemangku hajat. At urang riweuh heula mah. Hai leuh tabang. Hai bray kaditu boga kadia boga kabaga araya kabe kaditu kumaha kadia kumaha kasadaya pada bogonga karena itu ngaku sabaran karena iya ngaku bageran kasih manehna ku asih kumisna aicep idora anu bageran anu mana kapayuna aduh riwe aduh riwe pagoro oli cibol riwe didian sorangan ayuan wargi saloyu anu bageran apana umas haturan wah di depan begalayan kurang dahar apana umas deui anu bageran saya hebat lah wajah ayuan abdi nyorangan leuh anu mana kapayun anu salah panona sorangan ayuana wargi saluyu deui anu bageran hahormatan ayuan kabuk aduh riweuh aduh riweuh riweuh di diana sorangan begang lain orangnya siap ya kurang dahar ayuan anu mana kapayunan aya keneh ayuan kaditu boga aya kadia boga segala bogo ayuan kaboga araya kabeh kaditu kumaha kadia kumaha kasadaya ayuan pada bohong ayuan apa na umas kanu itu bageureun kusabarana apa na umas cigado kanu iya ngaku bageran kasih manehna ku asih kumisna api muda anu bageran anu sayang haturan kehormatan kanggo kabeh aduh riweuh wajah aduh riweuh wadai aya rimadi diana sorangan api muda deui anu mana kapayunan anana aprang anu bageran anu sayang aturan kau api muda anu bageran serengan ku apana umas anu mana bapak apana umas cigado umas anu bageran adik geol disarangan deui anu mana haturan mah api muda deui anu bageran aduh kutega teuing apana umas talasara apana umas deui ayuan anu mana ayo sepuh kabar ayo lalang kieu ku nasib diri ayuan wargi saluyu anu bageran masih itu mah masih itu namana kapayuna deui masjid to wargi saluyu anu bageran wargi saluyu aduh sawer heula kutega teuing jumpa di sana masjid to wargi saluyu anu bageran kurang Allah wae api gesarangan di wargi saluyu anu mana ku ayuan hatur
sasaran kapayun deui anana aprak deui api umas anu bager anu mana kapayun api umat kapayun ayar heula hari tiap beruang masito anana aprak deui pan api masito anu mana masito wargi saluyu deui tanah sate di serangan ayuan wargi saluyu pan api gaduh bebena de adik adik tiap buruan di serangan api muda mangobok anana aprak deui anu mana waduh api umas deui panas sate di serangan apana umas digadog kana bager kana digadog bebena de lo ayang abada umat api umas deui anu mana api umat kapayun ieu hate anana aprak anu mana kapayun bos muda api tos api muda lamingan tosa muda iya hate api muda anu mana abada umat diserahkan ku anak dah berea kepada ibu Irma diangkat ayuan anu mana kapayunan anu mana masjid deui anu bager masito deui masjid bayar lagu mang aduh waktu kuring pagi masito hari jeung manehna ate leutik nyarita wajane aduh endah wajane waktu kuring pagi masjid deui anu mana ayuan wargi saluyu deui anu bager aduh sana kuku waktu kuring pagi waduh deui jeung manehna kapayun cukup kapayun ate leutik nyarita api umas anu mana kapayun adai waktu kuring pagi ajanet bos padi anu mana oyong di bayar lagungan ajanet bos padi anu mana adik sasarengan ayuan deui sauyudan guru mah ajanet bos padi anu bagus bapak mana bayar lagu waktu sore masjid anu mana masito di serangan ayuan deui ayuan anu mana hantaran kapayun deui masito dina hate abdi ku ayuan anjeun titing bos adi mah kabuk dina hate kuring ajanet bos padi anu mana bandar nakte hati wargi saluyu anu mana ngadalkeun masjid deui anu sayang adik goyang deui bang bayar di jero korang masito mah di ita ajanet deui anu mana anu sayang ajanet anu bagus anu mana ajanet bos padi anu mana deui anu sayang ajanet deui serengan putri karajang besi aya deui ibu guru cibulu ibu guru cibulu salah urang di koran bapak guru tong galis ajanet deui anu mana tunggara api sorangan bos muda dina hate abdi ajanet anu mana masito ate
kuring panggi ayuan deui anu bager disarangan luar kesaluyana anu sayang api muda deui anu bager gaya laguna ieu ate pamerean sejalir tina janggina api muda anu bager api muda deui anu sayang ieu ate pamerean lesakaka jalir jantina api muda anu bager deui anu sayang ayuana deui digoyong mah ari semangat wajanet deui panabi ajanet anu mana disarangan masjid tok deui olah panasara panabdi adi deui anu sayang emas itu diri ko ayuan dek segoa bos ade kapok laut iyo ate ajanet anu mana saya bayar laguna ayuan deui ayuan anu sayang coba abdi coba coba menurut rumah tangga batina masjid tawar di Saluyu nomana bos muda ajanet saya nomana aturan kepayun deui bos janet waktu sore ayuan sok lagi murah hati bos andi disarangan nanti daya mana anu sayang andi kaya nyapa hari bali binga bali bing ayuan mana anu sayang hari kan coba hari manu kurang ayuan deui terus masih itu masjid to anu bager sereman ku ayuan anu sayang bos andi mah ieu ate itu merea tercalir cina andi deui calir cina bos muda aduh kamana mah abana umas kamana di kalong hidung hari tinggal goyang deui hari tinggal tepi jaga tinggal tepi tinggal tepi andi deui anu bager haroma aywa anu mana warungana gunung haroma pangalengan ayuan ari gunung loti ayuan warga Saluyu anu bager pangalengan gunung loti abana umas masjid to anu bager abana umas anu mana apa nama si kadok oyong dibayar laguna aturan ke payun deui keduana api muda mana anu bager api muda deui abe muda kalau bapak nikah payun abe muda kalau bapak susah lepas gagah ayuan deui kana berang tabang endek lala aduh maju bertempur pas gitu anu bager sadu rek mundur ikhlas rela hari jadi mangsa masih itu deui
sanajan loba rekada bertempur di gunung adi wargi saloyo para bokati desa istirahat hari dosa kota masjid kawan bagus orang ngasih balik Mas itu diserang ayo ejo baju ejo ayo wadai operasi kariksa di gunung-gunung itu mah baju ejo masjid wargi saloyo anu bager baju ejo tobat istirahat hari rosa kota waspada deui mamayu mana hiburan adik ya obat modal loba nikah hidup pasti ayuan deui loba kasusah disarangan masjid to anu bager lompang gagadang andi deui kana perang tabang maju bertempur disarangan Iwan margi saloyo anu bager sadure konodor ikhlas rela hari jadi masa Iwan deui tanah-tanah kita abdi deui ngamban tugas disiplin tentara andi wargi saloyo anu bager tegali derang disarangan api muda anu bager aturan kepayeun deui bertempur di gunung disarangan aep anu bager bertugas di desa istirahat hari naska kota